Nya ka ditu atuh hayang tahu Cibuntu mah. Nyari untung. Om Tuha tuh ka ditu ka si Om tuh. Mun hayang tahu Cibuntu mah. Tuh, jadi mah murah. Naon wae atuh itu nya geus galaluntrang deui wae. Kunaon? Lain, teh urang mah hayang tahu Cibuntu ka itu ka warung. Nanti hayang tahu. Teh apal jalan Cisundau teu? Apal atuh teman jalan ka Jawa. Abi ge wawuh atuh si Abdel mah eta geuningan pemain sinetron si artis nu sok jeung si Temon. Ampun, teuing nyambar wae. Oh, ember. Kira antosan. Astagfirullahaladzim, ya Allah, cek nawan-nawan. Aku diganti ember dah urang mah. Ya. Rek nu leutik, rek nu gede. Keur naon ember? Lain, lain ember. Eta teh golongan naon? Pohara. Oh, rek ka Mangun Reja. Rek ka Mangun Reja mah eta geuning enak kupatna. Astagfirullahaladzim, lila-lila aing stres cicing di dieu mah. Kumaha dinya we lah. Ceuing ah lieur.